أنت روحي يا حبيبي
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun saga, anu ngajawab salam asup ka sorga. Daun salam, daun talus, diwadahan kana rantang. Nu ngajawab salam rada leuleus, pusing mikiran hutang. Aya nu boga hutang. Eta baju geus lunas encan. Maka survei membuktikan yang cepat meninggal dunia itu laki-laki terlebih dahulu, sebab pusing mikiran hutang pamajikan anak. Bener, tinggal urusan ina deh. Bajuna rupa-rupa, tiungna rupa-rupa, lipstikna rupa-rupa, salakina bengek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala hadan nabiyil karim alladzi urrija ila sidratil muntaha wa ala alihi wa sahbihi ahlil ilmi wat tuqa, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rizukna fahman nabiyyin, amin. Wa hifdal mursalin, wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadana wa hasil maqasidana birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratil mukarramin yang saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan para kiai, para hujaj, para asatid, pimpinan majelis taklim dan pondok pesantren yang hadir. Kita doakan mudah-mudahan para tokoh dan guru kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala selalu dilimpahkan keberkahan. Wabil khusus yang sangat saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan Abah Kiai Haji Endeh yang telah memberikan sambutan begitu panjang lebar dan penuh keberkahan. Kita doakan mudah-mudahan guru kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dipanjangkan umurnya. Juga yang saya hormati sahib saya Al-Mukarram Ustadz Ganda. Beliau telah mengundang saya 1 tahun yang lalu. Ya 1 tahun bu diundang karak bisa hadir di dia. Saya sangat mencintai beliau karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan perjuangan beliau dalam rangka memberantas kebodohan di kampung Benda Kebon ini selalu mendapat bimbingan dan mendapat perlindungan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Juga yang saya hormati Qori yang telah melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Tidak lupa yang sangat saya hormati yaitu aparatur pemerintah yang dalam hal ini Bapak RT dan Bapak Jaro. RT Naya, Jaro Naya,
Kita doakan Bapak RT dan Bapak Jaro ini menjadi pemimpin yang amanah, yang selalu memikirkan rakyatnya daripada dirinya sendiri. Lebih baik rakyat senang walaupun dirinya menderita. Kajen maneh nama teu menang BRT, anu penting rakyat menang BRT. Setuju? Juga yang saya cintai dan saya banggakan, segenap panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'raj yang sejak semula telah mencurahkan segala daya dan upaya serta pemikiran untuk tercapainya acara ini atas dasar izin dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan didukung oleh kekompakan warga yang kuat, maka acara ini dapat berjalan dengan begitu lancar. Juga yang saya muliakan Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Ruyani atau Kiai Teh Botol. Beliau sudah hadir di tengah-tengah kita. Kita doakan mudah-mudahan beliau pun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dipanjangkan umurnya, serta hadirin jamaah yang hadir, mudah-mudahan semuanya dicucuri rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama dan yang paling utama tentunya tiada untayan kata dan bahasa yang pantas terucap di awal perjumpaan kita kali ini kecuali rasa tasakur yang teramat mendalam kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menata alam semesta ini dalam susunan yang rapih dan harmonis, semua beredar pada orbitnya dan berputar pada falak yang telah ditentukan. Wa kullum fi falaki yasbahun. Itulah hadirin sebagian kecil daripada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu pula solawat bertangkai salam semoga tercurahkan kehariban pangkuan manusia budiman, insan pilihan, figur panutan, dan profil yang sangat menawan hati setiap insan. Beliau Rasul yang telah menyebarkan risalah Islamiyah dengan kata-kata yang indah, dengan kata-kata yang lembut, merasuk, menggelitik, menggapai-gapai sukma manusia, sehingga ajaran Islam ini mampu menembus dinding jazirah Arabia, Persia, Rusia, bahkan sampai ke pelosok Nusantara, termasuk benda tercinta. Tidak lain dan tidak bukan beliaulah Habibanal Karim, Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kita yang hadir pada kesempatan ini dicatat oleh Allah dengan tinta emas dan dimasukkan ke dalam deretan golongan umat beliau yang mudah-mudahan mendapatkan syafaatnya di yaumil kiamah nanti. Amin ya robbal. Alhamdulillah pada malam hari ini saya dapat berkumpul dengan para alim ulama, berkumpul dengan para kiai. Mudah-mudahan kumpulnya dan hadirnya kita di tempat ini menjadikan satu keberkahan buat kita semua, menjadikan satu ladang pahala buat kita semua. Dijelaskan oleh Syekh Nawawi dalam kitab yang sangat tipis bernama Kitab Tanqihul Qaul, wa nadruka illa wajhi alim khairu min alfi farsin tasodakta biha fisabilillah. Pandanganmu terhadap ulama, pandanganmu terhadap orang alim, pandanganmu terhadap kiai lebih baik daripada kita sodakoh 1000 kuda untuk berjihad di jalan Allah. Sekali kita memandang ulama, sekali kita memandang kiai, maka Allah sediakan yaitu pahala lebih bagus daripada sodakoh 1000 kuda. Kalau satu kuda dihargakan satu motor harga 10 juta, 10 juta dikali 1000 maka sabaraha bu? 10 juta dikali 1000 sabaraha? Iya tim hadroh mah nyaho meureun.
nyaeta 10 miliar. Sekali kita memandang wajah kiai, Allah sediakan pahala lebih bagus daripada sodako 10 miliar. Pernah kabayang sodako 10 miliar? Pernah nempok eta duit 10 miliar? Pernah musap-musap duit 10 miliar? Lamun can pernah nempok, can pernah musap karena duit 10 miliar, maka tempokkeun wajah kiai 10 miliar. Boro-boro sedekah 10 miliar, sedekah 100.000 geh 3 poe teu bisa sare. Ingat baik. Boro-boro 10 miliar, lamun ayeuna di kantong ibu-ibu aya duit 10.000, 5.000, 2.000, eta anu disodakahkeun pasti 2.000. 2.000 aya 2 macem, anu masih heuras jeung nu lecek. Eta anu disodakahkeun anu lecek. Ari ngomong hayang ka sorga, sodakoh 2.000 ge dialungkeun di tengah jalan, didoakeun alhamdulillahirabbil alamin jazakallahu bil khair, eta didoakeun di jalan sampai ka pangkalan ojek, barang dibuka 2.000 lecek. Iya anu kos kieu disebutna jelema koret. Ari koret eta kabagi 3, hiji koret, 2 koret merepet, 3 koret merepet dum-dumpret. Ieu kira-kira urang dieu asupna golongan anu mana? Ieu sing perepet bae. Doang hitut bae dihareupeun salaki prepet deh. Cerekanan ku salakina dasar kesrek dia mah. Dihareup salaki prepet hampuraka cenah teu sangaja. Teu sangaja si kuenceng kitu merepetna. Dasar kesrek dia mah. Barang peting-peting eta salakina sarandal be ngadeukeut tanpa majikanana. Geus ka ulah deket-deket kula make srek. Atuh cak salakina kesrek keur beurang kuari mah geus cager. Aya nu kesrek. Ngaku. Ayo hareupan. Duduk. Situ ge aya adabna. Kira-kira lamun kur kumpul di tempat kieu deuk kitu kaluarkeun ulah. Kaluarkeun ulah, Bu. Kaluarkeun senabeuteng panitia mau tanggung jawab. Nyuntik 70.000 panitia daek mayaran moal. Maka nalaman hayang itu kaluarkeun, tapi kaluarkeunana dengan adab. Kumaha eta lamun hayang hitut kaluarkeunana, eta diangkat saeutik, Bu. Diangkat sabelah tah saeutik supaya muka geus muka kaluarkeun. Lamun geus koas kitu ulah ngejedog di dinya bae hudang. Kumaha carana hudangna? Atuh bari nutupan hirung. Keluar ka mana dia? Ka sumur kunaon mimiseun. Babeja mimiseun tinggalkeun hakan tah hitut aing. Lamun geus ngambeu bau ulah mamarahan. Yang geus ngambeu bau mamarahan teu daek modar kitu nu hitut cenah. Ulah, Bu, eta kudu diucapkeun alhamdulillah.
diucapkan alhamdulillah. Alhamdulillah dulur aing geus kaluar penyakitna. Aya nu kitu ngambeuh hitut alhamdulillah. Endek naon mamarahan tinggal ngambeu doang. Batur manggeus pusing-pusing ngaluarkeun, tinggal ngambeu doang alhamdulillah. Bahkan ieu jelema ieu bisa masuk penjara gara-gara hitut, bisa sugih gara-gara hitut. Percaya? Jelema bisa masuk penjara diberitakeun di SCTV di Surabaya di kontrakan, eta tetangga kontrakan keur ngopi bari ngelepus udud, eta tetangga kontrakan lewat bari hitut. Eta marah, merasa tidak dihormati, eta digebugan tetanggana sampai bonyok, laporkeun ke polisi, eta masuk penjara gara-gara. Bisa jelema jadi sugih gara-gara hitut. Dongengkeun ulah ieu. Kumaha jaro dongengkeun ulah jaro. Geus ieu mah kumaha cak jaro bae. Cak jaro terus cak jaro geusan-geusan. Kumaha jaro? Ieu jelema bisa sugih gara-gara hitut. Aya hiji bujang. Eta bujang eta hitut bae. Eta sampai dunungan anak tuh bisa sare guandeng saputing. Akhirna eta cak dunungan pindahkeun coba ke kamar tukang cenah gandeng tirekes, dipindahkeun ke kamar tukang. Eta hitut bae anakna careurik singgarowak gandeng teu bisa hees. Geus ai kitu mah cenah pindahkeun bae ka dapur. Eta dipindahkeun ka dapur, sarua di dapur ge hitut bae. Atuh ieu hayam ge sarua ribut gandeng-gandengnya hitut bae. Amun geus kieu mah cenah coba dibawa dah ka kandang embe, gandeng amat cenah. Deundeun di kandang embe. Atuh embe ge gedubugan bae ngamuk. Akhirna dununganna kesel, ieu jelema dibawa diteundeun di leuweung di hiji saung. Hitut bae di sorangan ge. Ternyata manehna ge teu bisa hees deui. Akhirna manehna susar sasar bae aya sabut kalapa. Manehna nonggeng eta dicolokeun kana boolna ditutupan. Nonggeng bekarak manehna bisa sare bari nonggeng. Ternyata di lembur eta aya kerampogan. Jelema anu paling sugih di lembur eta dirampok. Ketika keur ngarampok eta emasna dibawa 200 gram. TV dipanggul, barang-barang berharga dibawa. Eta dikepung ku masyarakat, lompat ka dieu dijaga, lompat ka dieu dijaga, akhirna eta rampok lompat ka leuweung. Barang lompat ka leuweung aya saung poek, manehna lompat asup ka saung eta. Barang asup ka saung eta poek susar sasar be. Aya naon ieu? Ternyata ieu aya sabut, dicabut wecus. Eta ngajedag modar eta rampok. Eta ngajedag pingsan ieu si bujang ieu hudang aya naon? Pas nempong ngagoletak TV duit emas loba, akhirna eta dibawa balik, manehna sugih gara-gara geus gerah hitut kuari. Kita kembali kepada orang yang koret. Koret kabagi tilu, hiji koret
anu mana disebut koret jalma koret ieu kata tangga pelit tapi kakolot dulur awak sorangan henteu pelit. Tatangga nginjem ragajih dibejakeun eueuh, tatangga nginjem pacul dibejakeun potong, tatangga nginjem duit dibejakeun can gajihan. Ieu kos kieu ngaranna jelema koret geus suaka marepet. Ieu koret kos kieu jelema ieu. Anu kaduana nyaeta jelema koret merepet. Anu mana ieu jalma koret merepet? Jalma koret merepet eta nyaeta jalma kata tangga pelit, kakolot pelit, kadulur pelit. Di pasar malam mawa baso balik langsung asup ka kamar. Di dahar di kamar sorangan bae geus seubeuh kaluar. Kolot teu dibere, dulur teu dibere, anu kos kieu ngaranna koret merepet. Anu paling parah ieu anu katilu koret merepet dum pret. Ieu anu kos kieu ieu kata tangga pelit, kakolot pelit, kadulur pelit, ka awakna sorangan ge pelit manehna mah. Dahar daripada ngeunah-ngeunah jeung daging hayam mahal cenah maningan duitna ditabung dikumpulkeun geusan meuli geulang. Daripada dahar jeung daging kebo, dahar jeung daging anu ngeunah manding duitna dikumpulkeun geusan meuli kang kalung. Balik di pasar daripada naik ojek 15.000 mahal maning keneh lempang ngatruk bae jalma kos kieu mah suku ge gede darebeng. Tah ieu jalma koret marepet dum pret ieu geulangna gede, kang kalungna gede, cincinna gede, tapi awakna aya anu koret merepet dum pret, aya nu kuru, anu gendut aya nu gendut. Mana sekalipun kau gendut tapi tetap muat di hatiku. Maka melalui peringatan Isra Mi'raj ini kita tingkatkan ibadah sholat kita tingkatkan ibadah sodakoh kita, sehingga beres daripada acara Isra Mi'raj ini kehidupan kita akan lebih baik. Apabila setelah peringatan Isra Mi'raj ini sodakoh kita masih seperti dulu, sholat kita masih seperti dulu, maka peringatan yang besar ini, peringatan yang mengeluarkan biaya ini, maka dianggap peringatan ini kurang berhasil. Maka laksanakan sodakoh, teu kudu gede-gede, sodakoh mah anu penting mah ikhlas. Daripada gede teu ikhlas maning kene leutik, maning kene leutik ikhlas. Alhamdulillah, jalma ikhlas mah ulah-ulah tadi akhirat. Di dunia kene ge geus karasa ganjaranna jelema anu ikhlas mah. Aya dongeng ngadongengkeun deui ulah ieu. Dongengkeun ieu. Keneng poe cenah ulah kebal-kebal 15 menit ge cenah. Intina mah atuh kiteh botol ieu mah pemanasan doang. Ieu mah kumacak jarok be jeung bos samun. Aya ieu bos amun aya. Jarona aya jarok. Terus jarok kumaya bos ampun terus enggak sih ibu mah cicing bet tanggung jawab henteu ya. Ye jalma ikhlas bu, ye ngadongengkeun ikhlas heula bu. Ulah sekedar dianggap dongeng ieu jorok, ulah dianggap dongeng ieu tidak bermanfaat,
tapi kita lihat endingnya daripada cerita dan dongeng ini mengandung muatan yang sangat mendalam dan bisa kita jadikan bekal dalam kehidupan kita. Diceritakan dina hiji tempat aya aki-aki jeung nini-nini keur diuk duaan di amben. Ieu nini-nini jeung aki-aki setiap sore kira-kira jam 5:30 sampai menjelang maghrib ieu nini-nini jeung aki-aki ieu diuk di amben duaan. Begitu manehna keur diuk kira-kira jam 6 kurang 10 menit, kemudian tiba-tiba datanglah seorang musafir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hayo mang asup. Eta musafir titah asup waki-aki jeung kunini-nini karena waktu sudah maghrib ieu musafir. Eta musafir titah salat maghrib heula. Geus beres salat maghrib ieu musafir, kemudian manehna dibere dahar ieu ku aki-aki jeung kunini-nini. Dibere dahar geus dibere dahar ieu musafir pamit rek pulang. Cak eta aki-aki jeung nini-nini mang ulah balik di dieu mah loba maung. Lamun mamang keluar imah ieu mamang bisa dihakan ku maung. Geus ngendong bae mang. Tadi bere dahar eta jeung naon? Ternyata dibere dahar eta jeung sanguwadang. Jeung sanguwadang dibere dahar, barang jeung sanguwadang eta ternyata ngeun make sambal doang. Cak aki-aki ngomong kan nini, apakah aya lalap? Eta nini nyangan ka dapur, ternyata di dapur eta aya kulup genjer. Jadi daharna sanguwadang sambel jeung kulup. Dibere dahar eta musafir bek bedahar beak kabeh sababoko. Atuh dongeng ieu kudu bener-bener teuing. Eta beak sababoko, barang eta geus beak sababoko dahar, eta ternyata lamun beuteung geus seueuh mata osok tunduh. Ieu geus seueuh encan ieu di dieu ya. Pantesan buringas keneh. Ieu nu dihareup geus seueuh encan. Buar ringas keneh ieu. Eta musafir eta tunduh reup besare. Barang kira-kira jam hiji ieu beuteung musafir ieu ngagolak ampul-ampulan karena ieu genjer jeung sambal bereaksi dina beuteung. Ieu musafir jam hiji hudang ngetok-ngetok ka nini wayana hudang hampura. Aya naon mang? Ieu di mana aya MCK? Ieu mules teu kuat. Cak eta nini eueuh MCK di dieu mah jaku lurah can dijieunkeun bae. Geus mang di dieu bae di jero nyisingna cenah. Di mana jauh WC? Geus mang ulah hese-hese ayu ka dapur. Geus deuk kaluar we ulah kaluar mang di luar loba maung. Ka mana? Hayu tuturkeun nini ka dapur. Eta dituturkeun ka dapur, barang culak cileuk be di mana? Geus mang ngising di dieu. Di mana ngisingna? Eta di hareupeun hau. Eta akhirna musafir eta geus geh ninina keluar, ya kami izin ngisingna piraku kudu di tongkrongan. Akhirna eta nini asup deui ka imah. Eta musafir culak cileuk ngangkat samping busuk deui ngising. Geus beres ngising ieu musafir cenah ngisang mana tamang nyukna gentong caina mang. Geus gerang ngisang, geus beres ngisang. Ai ieu kudu kumaha? Ulah karerese mang. Geus tutupan bae make bakul. Akhirna eta ditutupan make bakul. Bakul nu sedeng teh. Barang geus kitu musafir sare deui. Singkat kata singkat cerita, datanglah waktu subuh. Barang datang waktu subuh musafir salat subuh. Beres salat subuh musafir pamit. Barang geus pamit eta musafir dijajabkeun sampai pakarangan ku aki-aki jeung ku nini-nini.
eta dijajabkeun di pakarangan berangkatlah balik eta musafir barang musafir geus balik eta nini karak inget bahwa tai musafir masih aya di tutupan bakul ngomong kana aki poho naon tai musafir di tutupan bakul eta nini disikut ku aki goblok dia tai malen urusan lalaki urusan bikang geus keduk ku dia ka ditu. Eta dengan sangat terpaksa nini ia berangkat melangkah menuju dapur. Eta manena dengan bari nutupan hirung tekuat mata perem eta bakul dibuka bray be dibuka barang dibuka ternyata tai musafir geus berubah menjadi emas. Eta satambuyak eta jadi emas koneng masa kahejo-hejoan genjer mang hejona genjer ya eta ribut eta nini aki ka dieu aya naon ribut amat dia cenah brengsek doang cek aki ieu emas kumaha emas di Hongkong emas ka dieu akhirna aki dengan sangat terpaksa dan tidak percaya eta aki melangkah ke dapur barang ditempo ternyata eta emas ngadungkuk gede anu bener ieu emas ya ternyata cenah tai musafir jadi emas coba jajal eta emas cenah teuas henteu diketok-ketok teuas ieu coba cenah emas murni lain diangkat eta emas anu gede digegel saeutik ku aki digegel saeutik ku aki eta digegel ternyata cirona ge emas mah koneng kahejo-hejoan kolot ieu emas ieu eta manehna berdamai aki jeung nini ieu aki kumaha emas sakieu gedena geus dia ulah ribut-ribut ka tatangga eta emas asupkeun kana asoi beureum diasupkeun terus urang bawa ka pasar Sentiong urang jual kasih engkau tanyakeun coba berapa duit ieu emas ieu eta akhirna kumanehna berdua berangkat ke pasar Sentiong dibawa ka toko emas ditanyakeun kasih engkau ternyata ieu emas murni 24 karat cak eta aki jeung nini koh ini emas mau saya jual ternyata dijual dibeli eta emas 2 miliar Masya Allah ieu maraban musafir jeung genjer ternyata jadi duit 2 miliar siap-siap panitia isukan eta genjer apalagi papais cau eta buh emasna gua de jasa meureun eta 2 miliar dijual eta duitna ternyata 1 miliar ditabungkeun ka Bank BRI 1 miliar dibawa balik tapi sancan dibawa balik eta manehna mampir heula ka material toko bangunan meuli alat-alat bangunan meuli pasir meuli semen meuli selkon meuli bekel kuabeh alat-alat bangunan dibeli kemudian manehna ieu aki jeung nini ieu ngebangun imah anu mewah bertingkat alhamdulillah ieu malhok beh percaya tah henteu ieu eta ternyata manehna imah bertingkat kemudian manehna diuk deui bae dihareup imah kebiasaan seperti biasa kalau dulu duduk di amben bambu sekarang duduk di kursi sofa eta kebiasaan masih seperti dulu dilaksanakan terus ieu nini ngobrol deui ieu duit 1 miliar ieu cenah nini masih aya keneh sesana ieu pake naon sesana hayu maning keneh cenah urang ka showroom meuli mobil Avanza ternyata eta nini rumah gedong bertingkat duduk di luar di pinggirnya jugruk mobil Avanza subhanallah
eta diuk seperti biasa diuk dia ngobrol barang keur ngobrol tiba-tiba dari kejauhan melangkah datang deui seorang musafir cak eta nini ngoet aki emas datang deui emas datang deui cenah geus tungguan ulah di omong-omong cenah datang ka dieu eta musafir melangkah terus mendekati rumah terus pas di pakarangan imah lain asup eta musafir belok ngajauhan diudag ku aki-aki mang dek mana mang dek balik ulah ka mana-mana mang ka dieu mang aya naon kitu sulah ngomong mang emas hayu ka imah hayu asup eta musafir dipaksa dibawa asup ka dinya ka imahna eta musafir kemudian dijamu lamun baheula mah sangu wadang doang jeung genjer jeung sambel ayeuna mah dijamu disiapkeun makanan-makanan anu ngeunah minuman-minuman anu ngeunah kadaharan-kadaharan anu langka eta disiapkeun kabeh menjamu musafir ngemrak pinu sameja eta dipersilakeun hayo mang cenah gerang nginum heula mang gerang nginum cicing hayo mang gerang nginum akhirna karena dipaksa eta musafir nginum heula ieu musafirna ya sulah ribut ka nyusu anu kadua mah di imah eta musafir dipaksa inum deui mang nu seubeuh mang inumna eta musafir nginum deui atuh kudu di ilmuwan Bu teu capek gitu anu capek nu dihandap ka di luhur anu capek nu di luhur tadi handap anu di luhur mang engkuk-engkukan geus sampe kesangan dihandap mah cicing bengah henen ieu geus kesangan di luhur mah Bu anu dihandap kesangan teu akhirna eta dijamu musafir ieu barang dahar eta karena jarang manggih kadaharan ngeunah eta kadaharan dihantem kabeh ku musafir bek sampai seueuh beuteungna barang geus seueuh eta musafir matana tunduk karena lamun beuteung geus seueuh mata osok ngantuk eta musafir rep eta musafir sare barang tengah hiji peuting beuteung musafir ngagolak be ampul-ampulan sebab manehna biasa tara barang dahar ngeunah kemudian barang dahar ngeunah eta beuteung teu narima ampul-ampulan ibarat motor mah biasa ku make premium diisi ku pertamax kaget eta motor ieu beuteung musafir kaget eta peuting-peuting ngetok-ngetok deui bae kana kamar aki-aki jeung nini aki hampura naon ieu geus mules beuteung di mana aya WC kurenjal beta nini jeung aki-aki mang ulah ka WC mang ulah ka WC kudu ka mana hayu asup di ka kamar asup ka kamar asup eta diasupkeun musafir eta ka kamar barang geus asup ka kamar di mana mang geus mang di dinya bae di luhur spring bed eta akhirna musafir ka luhur spring bed nantung luhur spring bed kudu kumaha geus mang di dinya piraku kudu di dieu geus mang ulah macem-macem eta spring bed kami benang meuli make duit kami ngising moal mang diancam eta musafir bari sieun teh marungkut benggeus geus aki jeung nini kaluar eta kaluar brusut beng ngising di hareupeun di luhureun spring bed barang geus beres teh eta musafir ngageron ka nini kudu kumaha ieu nini geus mang ulah hararese sama urusan kami tutupan mang pake baskom eta ditutupan make baskom kemudian eta musafir sare singkat kata singkat cerita karena waktu sudah malam
eta datanglah waktu subuh. Salat subuh eta musafir geus beres eta salat subuh musafir pamit rek pulang. Lamun baheula diantarkan ke pekarangan tanpa dibawa naon, barang ayeuna musafir diantarkeun sampai pekarangan dibere beasa karung, dipanggul, dibere duit 1 juta, ieu mang besik haus besik lapar bawa makanan ringan saasoy beureum eta bareotan musafir balik. Barang musafir geus balik lamun baheula saling sikut kumbung micentai musafir, barang ayeuna ieu nini jeung aki-aki perebut paheula-heula hayang muka baskom. Manehna berlumpat aki-aki nini lumpat, barang dipatong ngadu bledag be ngadapang kabehan. Tapi teu putus asa karena ieu di luhur spring bed aya emas. Manehna ngerandang kerayap terus ngerandang naik ka luhur spring bed. Barang geus naik ka luhur spring bed eta manehna nongkrong duaan di hareup spring bed pahareup-hareup. Eta ku aki-aki dek dibuka baskomna ditepak ku nini sabar aki ulah main buka-buka bae. Kudu kumaha atuh coba dibuka supaya penasaran saeutik-saeutik. Eta baskom dibuka, diangkat seetik, diasupkeun dengan aki-aki, dicolok, ternyata empuk keneh cenah ieu. Empuk keneh cenah ieu. Anu bener, coba gantian geh nini. Eta nini diasupkeun leungeunna, ih empuk terus diasupkeun ka jero empuk, ditarik nyangkol cabena aya keneh. Geus kieu bae doangna ieu emas ieu ngorak keneh can jadi. Engke urang toong bae jam 8 ieu emas ieu. Urang beres salat duha urang toong ieu emas, eta manehna keluar ngobrol seperti biasa bari neuleun jam bae. Nampuan jam deui, manehna nampuan jam deui. Kemudian manehna salat duha, beres salat duha asup ka kamar, eta asup ka kamar sarua diangkat seetik, dicolokeun ka jero, ternyata masih empuk keneh bae. Geus we sabar bege cenah aki, tungguan be urang beres salat dohor, ieu urang buka babarengan. Manehna geus aktivitas seperti biasa deui. Nungguan waktu dohor barang datang waktu dohor manehna salat berjamaah, beres salat ieu aki-aki jeung nini teu wirid-wirid dan acan, beres assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, manehna langsung lumpat di beka kamar. Ayo ayeuna urang buka babarengan, eta geus pahareup-hareup nini jeung aki-aki. Ternyata barang dibuka eta simsalabim abad gadabrak dibuka, ternyata masih nambuyak keneh tai musafir. Kunaonnya bisa terjadi seperti ini? Kalau dahulu ngasih makan hanya dengan nasi wadang, dengan sambal dan genjer jadi emas, tapi yang kedua makanan yang enak, minuman yang enak, dijamu besar-besaran, tedek jadi emas masih nambuyak keneh tai. Kunaon bu? Sebab kuncinya tidak ikhlas. Kalau dulu hanya dengan genjer, dengan nasi wadang, tapi ikhlas karena Allah Ta'ala, tidak mengharapkan apapun. Anu kedua ngajamu habis-habisan, ngajamu besar-besaran, ternyata lainillahi ta'ala manehna boga tujuan supaya menang emas anu lebih keneh gede. Ieu karena ibadahna henteu ikhlas. Sama ibadah kita apapun apabila tidak dilandasi dengan keikhlasan, sholat tidak dilandasi dengan keikhlasan, sodakoh tidak dilandasi dengan keikhlasan, ibadah haji tidak dilaksanakan dengan keikhlasan, apapun ibadah kita apabila tidak dilandasi dengan keikhlasan, ibadah kita tidak akan menjadi pahala, malah akan menjadi dosa, bahkan menjadi siksa. Cakolot ibadah eta lain jadi amal, lamun teu ikhlas eta ibadah jadi umal. Apalagi di zaman sekarang, ibadah kita di zaman media zaman sekarang ini, teknologi yang canggih, apapun ibadah yang kita lakukan pasti kita selalu akan diupload, diunggah ke Facebook atau ke Instagram. Keur ngaji kemudian selfie, foto, keur ngaji dikirim kabeh eta jelema nempo. Keur nyumbang masjid
ngasupkeun duit ka kotak 200.000 sambil selfie cekrek, dibikin diupload, bikin status, kasih bacaan, alhamdulillah dapat berbagi. Kemudian menyantuni yatim, kasih uang sambil selfie cekrek, alhamdulillah bisa berbagi. Keur maca Quran ge selfie, selfie maca Quran selfie cekrek, alhamdulillah 10 juz. Bahkan sampai sholat ge manehna mah selfie, bari sujud selfie bekil. Ibadah kita diperlihatkan sama orang, ibadah kita ingin dipuji-puji orang, kita merasa bangga, kita merasa senang, kita merasa bahagia. Ibadah kita dilihat orang, ibadah kita di-like orang, ibadah kita dikomen orang, kita merasa bangga dan senang. Pada saat itu rusak amal ibadah kita. Aya nu sok selfie kuariman nini ke selfie nini eta nungguan incu di PAUD di TK selfie cekrek bijeng baturna ketemu teman lama kan. Apapun kalau ibadah kita ingin dilihat orang, ibadah ingin dipuji-puji orang, nanti ketika datang akhirat, kita masuk ke akhirat, dilihat amal kita, ternyata amal kita kosong, amal sedekah kosong, amal sholat kosong, amal tadarus kosong, amal ngaji kosong. Kenapa semua amal kosong? Sebab amal kita di dunia ini kita ingin selalu dipamerkan dan dilihat orang. Akhirnya orang-orang yang amal-amalnya kosong ini berkumpul bersama-sama sepakat dan ingin menghadap Allah. Dulur kumaha ieu amal urang kosong, baheula urang rajin sholat urawiri ka masjid, urang rajin sodaqoh, urang rajin menyantuni yatim, kunaon ieu amal urang ieu di akhirat kosong? Ternyata manehna sepakat hayu urang demo ke Allah, tanyakeun ke Allah kunaon amal urang kosong. Eta akhirna jalma-jalma anu amalna kosong menghadap ke Allah bertanya, ya Rob, kenapa amal ibadah saya waktu hidup di dunia kosong? Ternyata dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, idhabu ila man turauna minhum fid dunya. Ini siakan itu tanyakeun ka jalma waktu hirup dia di dunia, ibadah dia hayang dipamer-pamerkeun. Lamun dia baheula nyumbang musolah, nyumbang masjid, hayang dialem ke ketua DKM, datang kuari ke ketua DKM. Lamun baheula menyantuni yatim, hayang dialem ku tetangga, datang dia ke tetangga. Lamun baheula dia ngaji, hayang dialem ku teman-teman Facebook dia, tiangan datang ka babaturan Facebook dia, bisa teu mira amal. Hal tajiduna indahum bi khairon. Cak Allah, apakah eta jalma anu dipamerkeun ku anjeun keur waktu hirup di dunia bisa henteu mere amal? Ternyata kosong amal ibadahnya. Kenapa? Sebab ibadahnya tidak dilandasi dengan keikhlasan. Ayeuna mah lain ibadah bae, ayeuna mah ngadoa ge di Facebook. Anak muria ngadoa di Facebook, ya Allah sembuhkanlah anak saya, dibikin status. Kalau semua sudah diunggah ke media, semua sudah diperlihatkan sama orang, lalu ibadah kita buat siapa? Ibadah yang paling bagus itu kita menyumbang, orang lain tidak tahu. Tangan kanan memberi, tangan kiri tidak tahu. Itulah ibadah yang bagus, ibadah syir. Mungkin inilah hadirin yang dapat saya sampaikan. Barangkali masih banyak kekurangan dan kesalahan, saya mohon maaf. Wabil khusus kepada guru-guru kita, pada para kiai, apabila ada yang disampaikan oleh saya banyak yang salah, itu datangnya dari kebodohan diri saya sendiri. Apabila ada yang benar, hakikatnya dari Allah Subhanahu wa taala. Jangan bubar dulu, karena sebentar lagi guru kita Kiteh Botol akan menyampaikan tausiahnya. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.